orang et ngobrol ke tentang aplikasi hiburan nuker rame pisannya eta TikTok. Heh. Lainnya kerjaman si Bowo TikTok teh dibully bebeakan tapi aya nama di pikaresep konten di TikTok. Hampir 80% gaje orang paling kegel karena video close up banget, cengar-cengir, hulu dikejetkeun terus slow-mo eta naeun? Pamer banget atau naeun? Jika nukarek baroga banget anjir. Emang naon tadina tameng brimob? Wis na TikTok ge urang sok nempuan video pulgar tapi sok langsung tobat karena mun di scroll deui teh aya video ceramah. Tas nempo ceramah ya di scroll deui teh aya deui nu pulgar kitu we terus jadi ngadengerkeun ceramah dina TikTok mah asup diceuli ka tuhu kaluar tina liang irung. Terus biasana nu gampang jadi seleb TikTok teh nyaeta nu good looking, nu geulis, nu True, that's true. Hari ini mabar sama Bang Upi di live-in enggak? Mungkin ya. I'm good. Could I have the smoky barbecue pork? Smoky barbecue pork. Good choice. Is it halal? What? Ask again. Is it halal? Is smoky barbecue pork halal? Yes. Is smoky barbecue pork halal? Yes. Pada tahu Bebe masih nanya halal apa enggak, buset dah. Tahu aja. Mungkin dia tidak tahu. Bet ya, harusnya dia tahu enggak sih?